Abdi sumur mudah-mudahan sing diberi kesehatan sareng mudah-mudahan santri abdi sing nambihan. Biasa mah ku abdi sok dibawa santri nya, santri nu baradung dibawa ke kula lantaran naon santri ulama baradung eta dahar nageh seperti meripan santri mah. Ayo ya. Kadang-kadang eta bareng jeung bebek. Ai santri mah ai makan seperti meri, kalau berjalan seperti menteri. Jeung deui santri mah eta urusan tiap-tiap nu boga kiai boga santri. Bea bubuhan ge. Eta kalapa tanggal kaibat teuring bisa kolot. Bea. Nu mantak santri mah kitu. Boga kiai, boga aing. Itu aneh. Bismillahi masyaallah. La yasuqul khair illallah. Bismillahi masyaallah. La yasrifu su'a illallah. Bismillahi masyaallah. Ma kana min ni'matin minallah. Bismillahi masyaallah bila haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang kompak ya, masih kena aya kurang kompak. Maca salam kudu kompak. Daun salam, daun talas. Diwadahan kana rantang. Yang jawab salam agak lemas karena memikirkan hutang. Betul nggak? Ya. Jadi baca usaha harus kompak. Ya. Jadi hidup kita harus sederhana. Jangan lihat orang yang lain. Jadi syukuri yang ada. Betul. Lamun cek peti perate mah kieu nya. Terlalu kaya jangan, terlalu miskin. Oh, terlalu cek oma mah. Ya. Ya. Nah, nu mantak lamun di kampung saya ini banyak ibu-ibu yang ngutang ke Bank Emo. Mungkin di sini mah nggak ada ya. Di sini nggak ada ya. Tuh, ya. Nanti musingin selaki, musingin suami. Aju cak suami pan kieu kena sok ngomong natanya soalna. Ieu awak aing begang ya. Lain ku loba begadang. Tapi ku memikirkan hutang gitu lain ya. Kenapa majikan ngutang ke bank? Nah, jadi orang kudu kompak ya, kudu kompak. Hirup kurang teh kudu sederhana. Jadi apa yang ada di kita itu harus disyukuri ya. Jadi walau makan sederhana, cek oma ya. Walau makan sederhana, ikan asin sambal lada. Walau serba sederhana, asal istri punya ti, asal istri punya tiga, satu single, satu janda. Nah, Sekarang ayo kita kompak. Jadi umat Islam dia harus memasurkan jawab salam. Nah, karena yang tidak wajib jawab salam itu ada dua. Ada di antaranya yang satu orang gila, yang satu orang budak. Tuh. Bila mana ibu-ibu tidak menjawab salam saya, berarti ibu-ibu budak. Bapak-bapak yang tidak jawab salam berarti bapak-bapak budak. Nah, jadi ayo kita harus kompak. Burung malam terbang melayang. Terbangnya di waktu malam. Mari kita jawab salam karena tanda kita umat Islam. Siap kompak, siap? Siap. Ayo kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, berarti Islam di Perum ini Islam martil. Diketok bersuarana ada keluar semua. Nah, mudah-mudahan yang jawab salam ini dipanjangkan umurnya barokah, ya, dibanyakkan rezekinya. Kalau yang single, yang janda cepat punya jodoh dan pergi ke Mekah. Amin ya Allah ya Robbal alamin. Alhamdulillah, alhamdulillahi anaro jami'al wujudi bi maulidin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Tunji qaila minal kurubi wal izam. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu dus syafaatil uzma yaumal qiyamah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin. Kurang kompak ya, karena manusia bila mana cek Rasul, andai kata namaku disebut, yang mendengar tidak membaca salam itu orangnya orang apa? Ya betul, mantap. Bila mana disebut namanya Kangjeng Nabi, kita harus Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in alladzina kanu yuqimuna shalah wa yu'tuna zakah wa yujahiduna fi sabilillah. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi ayatihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nanteng beda heutik dong junu tadi ya. Geura ngomong tengenahan kitu kurang kenceng ya. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. hasanah. Wa qala aidan inna arsalnaka bil haqqi basyira. Aqulu rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li wajiran min ahli. Amin atuh. Ai pan ieu keur didoakeun ya. Didoakeun kudu amin. Mudah-mudahan doa urang diijabah ya, lebih dari 40 mudah-mudahan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Amin atuh. Allahumma jam'an hada jam'an marhuma. Pan repe Pak Haji. Allahumma jam'an jam'an marhuma wa tafarruqan min ba'di tafarruqan maghfura wa ma'suma. Allahumma alif bainana wa baina qulubil mu'minina wal mu'minat wal muslimina kama alafta baina qulubil muhajir wal ansor fi zamanin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam bi rahmatika ya rahimin wastajib fihi du'a ya ilahal alamin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala zalika minasyahidina wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Terus ya terus terus atau kakarak mimitian dia. Lah kemana Bu di Yang saya hormati tukang son saya ada harus didoakan tuh kena iya yang saya hormati nyata son tukang mekanik son, mudah-mudahan beliau dipanjangkan umurnya, diseurkeun rezekina, ditambah-tambah kamangfaatan elmuna. Lamun tacan nikah mudah-mudahan sing cepet nikah. Lamun enggeus mudah-mudahan sing tambah. Oh, aya istrinan teu nya? Aya istrinan teu? Lamun aya istri. Wah, dicegat kayak kula ya. Yang saya hormati kepada MC strip miring pemindah waktu yang telah memberikan waktu kepada saya, mudah-mudahan beliau sama dipanjangkan umurnya, diseurkeun rezekina, sing dihampura segala dosana. Oke, mudah-mudahan sing diasupkeun ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Yang saya hormati guru saya, senior saya, yaitu Abah Holil. Itu senior saya, itu guru saya. Yang saya diteda doana mudah-mudahan Abah Holil sing dipanjangkan umurnya. Amin. Sing diseurkeun rezekinya. Mudah-mudahan putra putrina sing dijadikan putra putri yang soleh. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Yang saya hormati Bapak RT Batara Pileg tapi nih serta stafnya Pileg ya, dan Bapak Lurah kalau ada nggak Pak Lurah? Ada. Pak RT ada? Ada ya, alhamdulillah. Kalau ada alhamdulillah. Berarti kalau tidak ada, tidak hadir Bapak RT, Bapak RW cuma namanya doang. Berarti kalau tidak hadir, tidak kelihatan itu apa namanya? Ju, Ju. Nah, Pak RT sana abdi. Bukan saya yang ngomong juri gitu. Bukan saya Pak RT. Nanti saya turun di sini nanti saya dicegah. Nah, bukan saya tuh bapak-bapak ya. Biarin Pak RT, kalau ada bagian BLT jangan dikasih tuh yang bilang juri. Ya. Nah, mudah-mudahan RT kita sing dipanjangkan umurnya, sing disehatkan badannya, dan mudah-mudahan sing menjalankan tugas dengan secara ikhlas dan ridho, menjadikan amal ibadah nanti di yaumal kiamah. Amin amin ya Allah ya robbal alamin. Kanu mantap kula ngadokeun ka RT karunya. Pas kieu dia. Rosa kula ngadokeun ka RT, RT mah capek gawe nya gaji leutik. Betul? Betul ya? Kadang-kadang eta masyarakat maido ka RT. Benar. Di saya tapi di kampung saya mungkin di sini mah enggak mungkin. Mungkin di sini mah ya itu mah di kampung saya. Mudah-mudahan di sini mah enggak. Ya, mudah-mudahan enggak beda mungkin ya. Itu di kampung saya itu. Kadang-kadang ribut Pak. Ya. Menyalahin ke RT. Jadi RT mah seperti daun salam. RT mah kalau udah digunakan udah dibuang ya. Jadi banyak yang nyaci, tapi sing sabar bae Pak RT ya, sabar. Mudah-mudahan Pak RT teh dalam segala tugasna menjadikan amal ibadah kangge Pak RT. Amin amin ya Allah ya robbal alamin. Dan saya hormati pada Bapak Ketua DKM yaitu Bapak Wahyu dan beserta wakilnya yaitu Bapak Tinggi serta jajarannya yang telah mengadakan PHBI. Mudah-mudahan apa yang telah dikorbankan pada saat ini untuk memeriahkan PHBI yaitu dalam rangka memperingati Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, memberikan judul menteladani akhlak Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dalam kehidupannya sehari-hari. Dan mudah-mudahan apa yang telah dikorbankan baik tenaga maupun pikiran, apalagi ibu-ibu ya. Kalau di sini masak enggak Bu? Kalau di kampung saya masak. Kalau bahasa Sunda mah keringatnya juga dari atas sampai ke bawah. Itu ibu-ibu ya. Nah, mudah-mudahan apa yang telah baik tenaga maupun pikiran harta, mudah-mudahan sing dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya robbal alamin. Selanjutnya yang saya hormati yaitu Bapak Marjuki Marjuk ya, sebagai kesepuhan Batara Piret sama yang saya hormati, mudah-mudahan Bapak Marjuk ini dipanjangkan umurnya, disehatkan badannya, sing diampura segala dosanya. Mudah-mudahan putra putri nanti dijadikan putra putri yang soleh. Amin ya Allah ya robbal alamin. Yang saya hormati para alimul ulama, para asatid, wabil khusus nyetaka saudara saya yaitu Al Ustadz Encep Pauji dan juga Bapak Ustadz Sarmin. Itu Bapak Ustadz Sarmin itu teman saya waktu kuliah di Universitas Astrologi. Bapak Sarmin itu semasa dengan saya, cuman dia mah peletna manjur, masih muda udah punya istri. Saya mah punya dua anak masih mondok, masih pesantren. Udah punya anak dua baru istiqomah di rumah. Tak mudah-mudahan guru-guru kita sing disehatkan badannya, sing dipanjangkan umurnya, sing diberi rezeki yang luas. Mudah-mudahan sing 25 menit hewang dikamekahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya Allah ya Robbal alamin. Pertama-tama yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah yang mendengar tapi tidak pakai telinga, Allah yang Maha Suci yang telah memberikan kepada kita semua rahmat dan inayahnya dan taufik hidayahnya kepada kita sekalian, sehingga kita semua bisa kumpul di tempat yang mulia munggu Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan perkumpulan orang ia mendapatkan magfirah dari Allah Subhanahu wa ta'ala dan disehatkan badannya, dihampura segala dosanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin amin ya Allah ya Robbal alamin. Rahmat dan salamnya semoga kita curahkan kepada baginda kita, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, para sahabatnya, para umatnya, takakantun ka urang sadayana sebagai pengikutnya. Amin amin ya Allah ya Robbal alamin. Mudah-mudahan kita semua mendapat syafatul uzma dari beliau nanti di yaumal kiamah. Amin amin ya Allah ya Robbal alamin. Bu, cinta nggak kepada Nabi? Cinta, benar cinta. Jangan PHP bu, ya, jangan PHP. Jangan minum Fanta kalau enggak haus. Jangan bilang cinta kalau tidak serius. Mungkin ibu-ibu pernah dulu di-PHP-in sama pacar ibu. Pernah bu? Pernah belum? Pernah ya? Saya juga pernah bu, ditinggalin kawin. Itu ibu-ibu kenapa tuh kipas berkipas terus tuh? Hah? Itu berkipas terus. Panas ya bu ya? Panas. Ada yang lebih panas bu, mantan dikawin teman. Ya. Benar cinta kepada Nabi, cinta. Cinta. Apa cirinya bu? Ya. Man ahabbani falam yusalli alayya fahuwa kadzabun. Barang siapa orang yang mengaku cinta kepadaku, kata Rasul, kata Nabi, tapi tidak sering membaca sholawat, itu fahuwa kadzabun, maka orang itu adalah bohong cintanya, berarti cinta PHP. Jadi pada bulan ini bu, ya, seharusnya kita banyakkan pembaca sholawat kepada Rasul, itu langsung oleh Allah tidak ditolak ganjarannya. Beda dengan sholat. Lihat di dalam kitab Azkiyah, ada amal yang tidak diterima, ada amal yang ditolak oleh Allah. Tapi kalau baca sholawat itu langsung tidak ada pertolakan, langsung diterima. Mantap cek Rasul dia, man aksaro minas sholati alayya fi hayatihi, ya, amarallahu fi yastaghfiru makhluqati. Barang siapa orang yang memperbanyak baca sholawat kepadaku, kata Rasul, nanti selama hidupnya, nanti kalau udah mati, itu Allah memerintahkan ke seluruh makhluk, ke seluruh makhluk baik di muka bumi maupun makhluk yang di langit maupun makhluk yang di bumi itu akan memintakan ampunan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lu mantap sekarang ya gue masih bulan mulut, masih bulan Rabiul Awal ya, harus diperbanyak baca sholawat ya, harus diperbanyak baca sholawat ya. Nah, itu buat nasab. Nah. Insya Allah orang akan mendapat syafatul ummah itu, insya Allah orang bahandi asupkeun ka surga dengan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man ahabbani faqad ahabballah wa man ahabballah. Dan siapa orang yang mencintai sama dengan mencintai Allah, barang siapa orang yang mencintai Allah nanti akan masuk ke surga dengan Rasulullah. Iya. Maulaya sholli wa sallim iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya sholli wa sallim iman abada ala habibika khairil fi kullihim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada la habibika khalqi kullihim. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah yasin habibillah. Salatullah salatullah ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ilahi salimil ummah minal afati wa nikmah wa min amin wa min gummah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah Rasulillah salamullah ala yasin habibillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Sallu alaihi. Ya Bu, mudah-mudahan urang sadayana kasukut umat Rasul, kasukut umat yang mencintai Rasul, karena surga itu disediakan bagi orang-orang yang membaca surat, membaca sholawat. Al jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Surga disediakan buat orang-orang yang membaca sholawat. Sholawatnya surat apa Bu? Sholawat nama, untuk sholawat Jibril tah. Sallallahu ala Muhammad, ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Itu sholawat Jibril tuh. Itu sholawat waktu Nabi Adam ditikahkan sama Siti Hawa. Itu mas kawinnya sholawat. Ya, sholawat itu. Karena yang pertama diciptakan oleh Allah, makhluk Allah sebagai manusia adalah Nabi Adam. Ya. Gitu. Nabi Adam. Para hadirin rahimakumullah, di mana pada bulan Rabiul Awal itu ada 3 peristiwa. Yang pertama adalah lahirnya Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pada hari Senin tanggal 12 Rabiul Awal. Maka Kangjeng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Siti Aminah sebelumnya melahirkan, sebelumnya mengandung itu udah tahu bahwa dia akan mengandung, akan melahirkan satu makhluk yang paling mulia, yaitu Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan jangan pun malaikat, burung-burung, tangkal kayu udah memberitahu ke dia bahwa dia akan melahirkan seorang nabi, seorang makhluk yang paling mulia, yaitu Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kadang-kadang di kampung saya mah, Bu, ya, bukannya malaikat, bukannya burung, bukannya tangkal kayu yang memberikan apa, yang memberikan bahwa dia itu akan mengandung. Karena di kampung saya begini, ada mayuk burung hantu tuh, burung hantu tahu tuh, kalau di kampung saya namanya kuek. Eta dulu di kampung saya banyak burung hantu tuh, namanya kuek kuek. Lamun ti peuting ada, kalau malam ada suara burung begitu, Bu, eta orang tua saya waktu saya kecil kita disuruh itu, disuruh ini, hei jangan dekat-dekat di sini mah udah, kata-kata kalau bahasa Sunda di dia mau geus heurin cenah, geus loba anak tuh nyalahkeun ka ibu, padahal mah anu salah mah lain manuk nya, burung yang di dalam celananya bapaknya tuh. Itu kalau waktu kecil saya tuh, ya, waktu kecil tuh. Jadi ada peristiwa, ada 3 peristiwa di dalam bulan. Yang satu adalah kelahirannya Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dilahirkan hari Senin dan tanggal 12 Rabiul Awal. Tuh sebelumnya, Bu, seharusnya ini ibu-ibu nih yang harus bersyukur kepada Allah karena sebelumnya dilahirkan Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu waktu pada zaman jahiliyah, tiap-tiap ada perempuan yang melahirkan wanita itu dibunuh. Bahkan Sayyidina Umar juga pernah membunuh anaknya, pernah dipendam hidup-hidup Sayyidina Umar tuh pernah. Anak tidak punya anak perempuan dikubur hidup-hidup. Para hadirin rahimakumullah, kalau saya dijadikan perempuan, saya akan bersyukur kepada Allah, sujud syukur tiap malam. Karena apa? Karena perempuan adalah diagungkan Allah dan dicintai Islam dan dimuliakan oleh Kangjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Betul. Kenapa, Bu, perempuan tidak jadikan jadi tulang kepala? Karena wanita atau kena perempuan bukan untuk dijadikan kepala rumah tangga. Walaupun itu wanita tinggi jabatannya, walaupun wanita tinggi pangkatnya, maupun jadi lurah, balik camat, jadi bupati, tetap itu yang jadi kepala rumah tangga adalah laki-laki. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Balik, kebalik. Dan kenapa wanita tidak dijadikan dari tulang tangan, dari tulang tangan? Karena wanita bukan untuk dijadikan permainan seperti boneka. Dan kenapa wanita tidak dijadikan dari tulang kaki? Karena wanita bukan untuk diinjak-injak oleh kaum laki-laki. Karena wanita untuk dihargai dan dihormati. Nah, oleh karena itu, karena wanita diciptakan dari tulang rusuk yang dekat dengan hati. Jadi wanita harus disayangi dan dihormati, ya, dan dibelai. Itu, ya. Apalagi kalau membelainya tangan suaminya pakai duit. Di bawahnya ada uangnya. Warna apa bu uangnya bu? Warna merah. Betul. Tuh. Itu. Coba. Kalau wanita dibelai datang, suaminya datang, langsung dibelai. Tapi di sini ada uang banyak, apalagi satu gepok. Satu gepok merah semua. Ya, merah semua. Beda, ya. Perempuan kalau banyak duit gampang. Nah. Itu suami kalau tidak punya uang mau kuda-kuda juga susah. Pakai celana juga sampai 3. Tak, oke, bagus ya. Gitu. Para hadirin rahimakumullah. Pada bulan Rabiul Awal yang kedua adalah peristiwa hijrahnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hijrah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Mekah ke Madinah itu tanggal 12 Rabiul Awal. Dan juga wafat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanggal bulan Rabiul Awal tanggal 12 hari Senin tanggal 12 Rabiul Awal. Itu ada 3 peristiwa. Ada 3 peristiwa. Ya. Para hadirin rahimakumullah. Jadi urang sadayana ku ayana ngalaksanakeun ieu hari kelahirannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang sadayana ngajadikeun jadi umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga bisa urang asup ke surgana Allah Subhanahu wa taala. Lah cek aing mah cenah bisa lain ku moludan ku salat. Ih, belum tentu bu. Salat urang kumaha? Salat urang kumaha? Urang mah salat teh salat urang hate mah Allahu Akbar. Usolli fardhu zuhri Allahu Akbar. Tah, ngan ngajaga badan doang, hatena mah ka mana? Urang mah. Ya, aing iraha ieu. Engke isuk mah Bang Emok tadi baing di mana mayarna? Tuh. Ya. Engke isuk mah aing ieu nya kreditan mobil ieu poe Senin ieu. Ya. Tuh gitu. Geus jauh. Mun urang hayang masuk ka surga kena salat jauh. Lah aing mah ku puasa. Asup surga aing mah lain ku muluna ku puasa. Ih, puasa urang can puguh. Puasa urang mah bu ngan pindah makan doang. Biasa isuk-isuk, biasa pagi-pagi pindah ke malam doang. Ya, kadang-kadang kita nya dendam urang mah sagala naon diayakeun nya kolokna geus naon rujakna geus sagala naon aya. Tah hanya pindah doang urang mah, pindah jauh memantak urang ka surga ku salat jeung ku puasa. Aing mah ku zakat, zakat can puguh ya, zakat urang loba hook. Kadang-kadang eta make mere zakat fitrah ge beasna anu ngebur. Anu ngumpul rabat biasa raskin teh raskin raskin anu bikin ka kiai eta fitrah tuh mantak jauh nu mantak urang mah teu aya deui iwal urang mohon ka Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan urang ku berkahna ngagungkeun ka Kangjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam urang bisa masuk ke surga dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang sadayana semuanya yang kumpul di sini mudah-mudahan sini dijadikan menjadikan nyata umat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan termasuk termasuk cinta kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Ya, ya Nabi salam, ayo. Ya Rasul salam alaika. Allah alaika. Asraqal badru alaina fahtafat minul buduru misla lima alaina qatu ya wajah sururi. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salawatullah alaika. Anta samsun anta badrun anta nurin fawqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbahu suduri. Salam ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika. Ya Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Para jamaah sadayana, hadirin hadirat rahimakumullah, anu mana alhamdulillah urang mudah-mudahan pulang nanti dieu nya membawa amal toh, membawa amal soleh. Sareng nadei abdi pulang nanti dia mudah-mudahan mendapat doa ya, mudah-mudahan abdi mudah-mudahan sing diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, karena abdi teh ayeuna mah ieu sering sakit-sakitan tak ke waktu Pak Ustaz kamari ka ditu abdi besokna itu berobat jadi lambung hati abdi lambung. Malam kemarin abdi pulang tabu jam 1 dari Paneglang, mantak ieu moal lila-lila pula moal lila-lila deh ya. Ieu mudah-mudahan ku berkahna urang ngayakeun Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan kita mendapat syafatul uzma dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Doakeun abdi semua mudah-mudahan sing diberi kesehatan, sareng mudah-mudahan santri abdi sing nambihan. Biasa mah ku abdi esok dibawa santri nya, santri nu baradung dibawa kula lantaran naon santri ulama baradu eta daharna ge seperti meripan santri mah. Ayo ya. Kadang-kadang eta bareng jeung bebek. Ai santri mah ai makan seperti meri, kalau berjalan seperti menteri. Jeung deui santri mah eta urusan tiap-tiap nu boga kiai boga santri. Bea bubuhan ge. Eta kalapa tanggal kaebat teuring tepi sakola. Bea. Nu mantak santri mah kitu. Boga kiai, boga aing. Itu aneh. Tuh Bapak Sarmin tuh. Keur waktu mondok di Ceteras, Abah Holil tah. Mudah-mudahan guru-guru urang sing diberi kesehatan, sing diberi istiqomah dalam menjalankan tugasnya, yaitu memberi pencerahan kepada masyarakatnya, dan mudah-mudahan di kampung ini ada penggantinya yang lebih senior. Awas anak-anak muda, karena ustad di dieu teh bahan penggantina anak-anak yang sekarang masih kecil-kecil. Karena cekang Ibnu Abbas, inna piyadi sabab amrul umat idza taqaddamu taqaddamat. Jadi seluruh perkara ada di tangan pemuda. Perkara baik dina bidang urusan agama maupun dina urusan masa tata negara itu ada di tangan pemuda. Idza taqaddamu, andai kata itu para pemuda tampil ke depan dina segala bidang, ya, taqaddamu, maka akan maju itu negara dan kampung. Kampung. Kalau itu pemuda masa bodoh, sifat masa bodoh, tidak ada kebersamaan, tidak ada kebersatuan di suatu tempat maupun di kampung maupun di tata negara, tunggu kehancurannya. Jadi wajib kita sebagai umat Islam harus bersatu. Iya, lamun henteu naon, lamun henteu aya kebersamaan, ieu moal bukti, moal terwujud ieu nya merayakan hari kelahirannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi urang ulah hook pikeun merayakan hari lahirnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena apa? Karena jaminana kita akan dimasukkan kepada surga Jannatun Naim. Bahkan ada keterangan qala al-Yafi'i al-qala al-Imamu Yafi'i al-Yamani man jama'a fi maulidin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa hayat aman wa ahla makanan wa amalan ihsanan sababan di qiraatin nabi sallallahu alaihi wasallam ba'atsallahu ta'ala ma'a saddiqi wa ma'a suhada'i wa saddiqina wa suhada'i wa sholihin wa jannati na'im. Barang siapa orang yang berkumpul di dalam kelahirannya, merayakan kelahirannya Nabi, ikhwanan, berkumpul dengan sesamanya dengan saudara-saudara kita, tetangga-tetangga kita, kumpul mungkin di seperti ini, wahayaan at'amah, dan menyediakan makanan, wa ahla makanan, sehingga dihiasi tempat-tempat ini, tempat-tempat di tempat ini dihiasi itu pakai ini kan, pakai biaya tuh, sehingga iya tak apa itu bunga dapat dari mana tuh pinjamnya, ya. Wa amalan ihsanan, dan pekerjaan yang baik itu menjadikan sabab kita kumpul di sini, sehingga membacakan burdah tadi ya, ibu-ibu tuh membacakan burdah, membacakan maulid ya tadi baca-baca tadi tak itu akan kita dikumpulkan dengan orang-orang sadikin dan para suhada solihin dan juga akan diasupkan ke surga Jannatun Naim. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Mudah-mudahan urang sadayana termasuk nyata cinta kepada Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan kita dimasukkan kepada surgana Allah yakni Jannatun Naim. Nah, mungkin dari saya segini aja, mohon maaf atas segala kekurangannya. Apabila apa yang disampaikan oleh saya menyinggung keperasaan kepada bapak-bapak dan ibu-ibu, saya mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum ajmain wal aku minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, alhamdulillah. Tukang sound aja didoain, MC didoain, kita Ustadz, kita doain lagi biar Ustadz sehat, panjang umur, banyak rezeki, dan Allah angkat penyakitnya, disembuhkan ya Ustadz ya, dan selalu diberikan kesehatan untuk mensyiarkan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin.